Sampurasun pemirtu, batan api pemirsa YouTube. Satu aja nonton video na, gade, wadu kita hilang. Di subscribe channel na, sarang bito ya lonceng masuk pada setiap kenalin video-video anu terupdate. Atur nuhun. Yuh akan, montong ngaroko wae, yuh, ganti gerak kemah, Superman yuh. Nges nih, nges nih cobaan Superman. Tapi gini, gak hese hurung. Nyawa hurung, atau berdoa. Neng remote di mana? Naluran kulkas. Ada ya? Di naluran TV. Ada ya? Ya Allah. Rio. Oh nya. Kodok, bangkong, kecoa, cucunguk, tikus, berit, kerbau, munding, harimau, maung, babi, bagong. Ngomong bagong lah tong ningali ka urang atuh euy. Urang mah ningali ka kamera. Nah, siapa jadi jelema beunghar euy geringe ka Jepang? Apa jawabnya? Alah Kang Ibing, saya mah di Jepang di rumah sakit. Tinggal ku dokter. Saya mah ngarokok mesti dilarang. Kopi mesti teu meunang. Uyah dikurangan. Daging nu gaji-gaji dilarang. Anu haseum teu meunang. Anu pahit dilarang. Anu amis dikurangan. Nah, hurang. Nah, keur naon loba duit sagala teu meunang? Mending siga urang penghasilan pas-pasan sagala meunang. Kerupuk, oncom, tempe, asin, senal, jajodog, taraje, hakan kabeh. Heuh, taraje teh ibu. Jelema beunghar mah daharna ge diatur 4 sehat 5 sempurna. Ah, urang mah 4 sehat 5 sebeuk. Coba nu beunghar mah makan pagi roti, makan siang daging, makan malam susu, anya baloba duit. Pan urang mah isuk-isuk angon kacang. Engke beurang aya keneh, angon kacang deui. Nanti malam masih ada angon kacang juga. Isukna saat keneh pika hideung, angon kacang deui. Encan jiga leutak mah hakan geus seru. PDKT aing. Yang sahan? Itu orang Israel. Israel? Nah, itu pernah dibawa ke Israel? Iya, itu buah-buahan pasti jalan-jalan dibawa. Aduh, kaya. Tapi kalau itu tak ingin kuatrerin jagan, wae, keren ngobrol kia, ge. Itu kan saya dapat dibunuh. Ayo, ngobrol-ngobrol, saya suka tembak. Nggak kerja tuh, nak. Buah-buahan atau didinya, mana yang nanti tak hadir. Iya, gue yang capek pun pindah, wae. Aing kudu ngeunaheun ngobrol kieu gepluk ku anak murah aku aing suar ku aing kudu mangkat teh kieu sing ngobrol cu antenya tong eta nu koyak keluar lah cing teh geus suap ku sia cing teh mun ngarep kudu dibotong bijir sebujur ngobrol dak kudu dibotong teh cus sebujur granat nya ancur ceu granat asup kana beutung mah moal geus dibekokeun mah ieu teh mah moal ancur peletak. Neng. Naon? Ari Neng orang Sunda asli bukan? Ya mohon atuh. Coba makanan Sunda teh banyak sekali kan? Mohon. Coba kalau combro. Oncom di jero. Cilok. Aci di colok. Cimol. Aci di gelok. Lamunnya curuna, lamunnya kuduna, mau warakaya. Anu bisa misa kena. Mati ayam teh? 5.000 neng. Yeay, mending mahal. Ari hayang nu murah mah lain tim ayam atau neng? Tim naon atau mah? Yeuh, tim munding arek. Ku cinta ayam mahinte, ku sayang paduli teh. Datanglah lain jalanku. 1, 2, 3, 4, 5 bagaikan langit di sore hari berwarna biru. Atuh langit di sore hari mah warna oren, lain warna biru. Ih. Ingat apa kata dokter? Jaga pola makan kamu. Kamu gak boleh makan gaang, kulu bualu, urap, apalagi kicak-kicak. Nanti kamu hurung, buburinya yan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dak nyatu heula dak nyatu si kojor tadak. Majikan aing mah rek ngabiteng mahanal we kejo, nyangkana aing ka gunung padahal aing pan ka kota di kota geloba kejo. Tapi eta dak hijikannya ah ieu tipe majikan dak mun diterimakeun bisi nyeureun hate dak. Nyatu si kojor.
Anjing hejo coba heuras coba deungeuna. Mun aya pamajikan aya tak aral. Nah itu lah. Geus bosen bobogohan wae. Geus capek guntak ganti pasangan wae. Ku itu ku ieu sok ditanya wae. Mata pusing, mata racik. Kini-kini dina jublak baju berem dipoekeun. Nini-nini rada geblek. Rek di belum tedaekeun. Kakarut jalan Sumedang. Nu buru teu bisa hudah. Bede teuing merenta mah. Lain teh. Naon? Ieu mah geus teu boga beas. Terus ku aing kudu kumaha? Nginjem. Ya kudu dibejakeun mah aing ngalebok taplak meja. Kudu dibejakeun mah. Esa beki taplak. Naon? Naon? Kadeuleun akeur naon? Bukore. Pernabota. Dia bukan cau. Budak hayang goreng cau. Boga teu. Meureun kana budak rame goreng cau na mah. Sing pintar terbenar, sing jujur tombong. Kulajarkan batu marai rupuk loba dulun. Rasa ucap lempar, tuntik kecing tabiatnya. Tunggi baca selamat dunia erat. Jangan itu kan ular kobra. Ular kobra. Awas bang, nanti digigit, dililit, dimakan, dibanting, dikritik, ditampar, dicetik, dilaporin polisi, dicubit, disumekton, disedot darah abang, dipukul, dicik. Bentar wahai cutie, emang ular kobra sehebat itu ya? Iya jelas bang, soalnya